bisa meniman aluyu emut kesempatan uten nganak tus mabulan bulan nami dayanya uten muli di medan enggal naraik day nangingin ugelis sabar ibu haja serta manana sabar ikhlas ridho tur pasrah di panggung pingah namani kayung yung abdi nu nganti nganti kekang lanang sejati mulit di medan curi kemar sarang keluargi bajat-bajat nanging nu gelisah ban serta manana bajat enggak diaur-aur terakhir ikhlas ridho tur pasrah jujur serta setia pahajat oh pahajat nu borong nak keluarkeun pahajat la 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 abah ayo ayo la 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 abah siap nah angkeun bapa hajat nak payun sagara ombak ombakan ninang teteh cantik manikeun pagoh teuing sangsara bukan sorang tah abah aja pahajat leuh angkleung pahajat sagara ombak ombakan bapak hajat bapak hajat bapak hajat geuning ngulahkeun sangsara bukan sorang pahajat ta mana aduh bapak hajat herang kacida pahajat naon anu diseja najan hatur nuhun nu biru nu biru la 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 oh la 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 aduh geuning nyahoang di taraju aya hiburan pahajat saha geuning eta sumping pahajat pahajat geuning ngawar kau maknya terakhir lo gaap ke ngerok aduh pahajat kadia pahajat pahajat tekaci tekaci kadia eta angkat ngagang tukeran ibu hajat tukeran bangun tayak disoting nganggo sinyang pahajat dilaman mojang priangan imut bapak hajat deui bapak hajat deui wae surasri bapak hajat deui wae tara lirik bapak hajat deui wae mojang priangan oh lala bapak hajat digentosan diraksukan kabaya nabi kacahayana dang dosan sederhana jang priangan mau disangkul ayung mau disinjang deket tosan anak ipis mundiro donok ipis mah mau jang priangan ke tosan ku mama oh oh eta ayak kene la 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 mobil butut keluaran bang mama mau baik ya mobil butut harita pahajat deui ngayeuna mah mobil butut geus jarang nah bangan ge eh
mohon asadayana tetek-tetek mama-mama hatur nuwun.